jelema nu ariman ka Gusti Allah rek lalaki rek awewe. La yabluwannakumullah, yakin Allah bakal nguji ka aranjeun kabeh bisyai'in ku kreditan. Tanaluhu anu bisa babari dicekel aidikum ku leungeun daratang sorangan kredit teh ka imah. Ndek ngeridit mobil datang, ndek ngeridit motor datang, diangsong-angsongkeun ka imah komo ai gincu mata madu. Geus das. Wari mah hukum nu galal de mah urang kudu lempang ka ditu tapi tetep bae babari. Ieu dilarang ku Gusti Allah lialam Allah ngara Allah nyahoeun mayakhafuhu bil gaib ka jelema anu sieun ka Gusti Allah secara gaib. Sieun teh ka Gusti Allah. Allah teh teu Allah teh teu kadeuleu ku urang tapi Allah innallaha ma'ana neuleukeun ka urang. Saha coba mayakhafuhu bil gaib nu sieun ka Allah. Begitu datang angsongan keridinan ka urang inget ka Allah, Allah neuleukeun riba ieu kajian kukumaha ge henteu abdi mah moal moal ngeridit moal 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 abdi mah moal kadeuleu tegerna iman di jero dada. Tawaran deui ieu mah kredit, ieu mah kredit tapi murah bungana teh hiji persenna di henteu 10% persen acan ieu malah ngan 2% doang ngan rada relay rada panjang. Nah, ieu mah DP na ge cukup 100 moal aing mah geus boga meuli cash bae meuli. Moal aing mah kadeuleu tegerna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pagi, pagi. Pak, belum ada motor ya di sini? Iya, belum ada. Ini ya, udah saya bawain deh. Mau pengen motor apa? Nggak punya uang, gampang, uang mah. Udah tiap bulan aja ya kecil. Anu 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 oge nya. 3 tahun dah udah ini mah tuh. Ya udah bawain satu dah. Tuh, iya teh kan. Geus leutik ya ya tah. Leutik iman di hate jelema eta. Leutik iman di dadana. Pagi, Kiai pagi. Aduh, Pak Kiai sibuk ya, suka kemana aja. Ya kadang-kadang atuh undangan, muludan aja. Kalau nggak punya kendaraan sulit, Kiai. Iya emang. Udah saya bawain aja di sini, mau Avanza ada, mau Kijang juga ada, mau apa juga ada. Udah yang penting berapa itu? Udah gampang mau sama saya mah, yang penting mah ada KTP sama itu aja surat keluarga, udah gampang dah. Aduh itu nah. Ya udah bawain satu. Kiai Blon. Kiai Blon kos kitu tah. Ieu mana nu teger kiai coba kuari. Mandak ngomong na puluh ya boleh ye. Ayo ngomongnya na keur ieu mah cenah loba ieu santri nu ngaraji kuari mah jauh. Atuh bongan sia diacak-acak ku sorangan. Bongan sia atuh teu make ilmu. Boro-boro batur rek ngaji sia ge teu make ilmu. Keur ieu mah cenah ja ieu alhamdulillah nu batur ngaji 20 30 mah datang ka 70 aya kuari. Atuh sia teh aja di tim sukses. Segala naik ke panggung segala naon. Ya emang kos kitu teu meunang atuh lain bagian sia sia mah ngariung kuduna lain ngadoa bari ceurik di luhureun panggung ngadoakeun kos kararitu. Ge sugan teh mah teu jadi mamala. Atuh atuh pan sia ge lamun teu dibere duit mah embung kan ngadoa. Oh sih. Kan. Itu penyakit di babawa ku nyana. Hayang dituturkeun ku santri moal bisa atuh. Ilmu Allah mah teu bisa pake lalagaan. Kajeng teuing urang muka pondok pesantren niat ibadah dek nungtun santri aing mah kena nyahueun ka Gusti Allah belah dieuna kena bisaeun maca kitab ka belah dituna kena nyahueun ka Gusti Allah abai ibadahna mantep niatan di jero hatena modal kos kitu aju pre bae kiaina sabulan sakali ngajina dituturkeun bae dituturkeun bae ngaji mah kos kitu. Tapi lamun urang geus mengkol ti dinya mulai ngeridit hayu tiatut hayu ti WH hayu geus di mana bae geus hayu ceramah hayangna hayang cawambon melulu moal dituturkeun. Kok bisa kitu kiai? Lantaran pasantren mah ndek ngembangkeun ilmu Allah non teknis. Cek urang ketos non teknis nyaho aing kitu nyaho eta. Di luar teknis pondok pesantren mah. Geus lamun pondok pesantren make teknis cara pondok pesantren modern dunia tah mah. Pasantren mah non teknis, teu kudu make teknis pasantren mah lantaran dek nungtun jelema dibawa ke Allah, asal dirina madep ke Allah bakal dituturkeun. Teu kudu make teknis-teknis. Udangkeun budak peuting tahajud, berjamaahkeun tahajudna. Balik we boro-boro tahajud, salat henteu. Non teknis pesantren, ulah dipikiran teknis, asal betah bae heula di pondok. Asal betah bae heulanan, teu kudu ngaji, geus pokona mah masak, Masa kees, masa kees teu kudu ka masjid dalanan. Asal betah bae dalanan. Ge isinan sorangan. Aing mondok geus sabaraha bulan ieu. Dahar bae can ka masjid-masjid. Tegar ulah, ulah non teknis pesantren mah. Deuleu riwayat waliullah. Deuleu riwayat waliullah. Pesantren mah teu kudu dititahan ngaji jang. Ayo sing bener ngaji teu kudu. Cicing di pondok pesantren. Masa? Kayak beak duit bapana. Neng sebulan 2 bulan kakarak nyana ka masjid. Oh, berjamaah. Allahu Akbar. Nongtrong kiai, nongtrong ngajinya. Kitab naon kitab? Aing macan boga moal ka ngaji. Geus. Ya ku kiai ge asal betah bae cek. Teu aya aturan. Ngaji teh aya aturan sing ade ulah salah. Lantaran pondok pesantren mah aya anu setahun bisa ngejar nu 10 tahun. Beda ilmu Allah mah. Beda ilmu Allah mah dikejar sabulan bisa mengejar pelajaran nu 10 tahun. Kitulah ya Allah lamun geus mere ilmu ka hiji santri, Masya Allah. Eta mah make teknis-teknis gitu modern tah mah. Ni mustak kita mudirun tah mah. Moborot. Wah, pondok pesantren mah tiba heula ge. Sok kira tiba heula ge santri botakan kos du frustasi. Ka masjid. Ka belah dieu geus embungnya sih. Embungnya sih bau. Geus kos kitu bae. Mun babaturan sia eta teh nya satu kumaha aing bae. Sampai ka Allah. Ka Allah mah teu kudu bisa sih. Kecuali ka mall. Ka Allah paling jeung ngabatur aing jeung sia sih getelok nyeuseuh. Geus atuh atuh bararu bentek eueuh masalah. Dahar teu puguh waktu. Emang santri puguh waktu atuh henteu. Coba bapak-bapak ibu-ibu datang ke pesantren Cilongok jam sabaraha bae aya bae nu masak. Jam sabaraha bae aya nu masak. Tas subuh aya nu masak, jam 7 aya nu masak, jam 8 aya nu masak, jam 10 aya nu masak, jam zohor kiai ka masjid nyana mah masak. Asar batur ngaji nyana masak, peuting-peuting waya istirahat nyana mah masak keneh bae. Aja dicarekan ku kiai na ulah emang kos kitu pondok mah. Bebas di pondok. Aja salah cenyahoeun KBG ka rahasia pasantren. Ingat, awas nu dek diturunkeun ilmu ulama wali-wali Allah. Ditarimana kudu nu bersih teu meunang aya paksa-paksaan. Kudu nu loyok, nu rendah hati, anu bener-bener endek. Nu mantak lamun teu betah ku teu betahna bae ge teu boga bagian teh budak ilmu kawalian. Teu betahna bae anak di pondok pesantren teu boga bagian ilmu kawalian. Ku betahna bae ge teu bisa ngaji wali eta budak. Mun bapak masantrenkeun anak dihitung ku ari geus 10 tahun padahal teu bisa ngaji ulah dikukumahakeun geus jadi wali. Ye emang bah lain deui atuh. Lain deui pondok pesantren mah teu meunang aya aturan-aturan eta mah. Aturan-aturan ge sewaktu-waktu teu berjamaah saleter. Eta mah sakadar ngagiatkeun doang kiai teh. Teu salat subuh berjamaah saleter. Di jero hati mah biasa-biasanya supaya budak giat doang ke belah ditu geus giat batu geus henteu deui. Mana aya nu langgeng aturan di pondok pesantren tuh. Eueuh biasa bae. Tuh sabulan, sabulan 2 bulan geus janda rada betah. Mulai ngaji sorogani lamana lawamina binawi matu amilin baruan sira matu bukan matu. Kita bang ngaji di pondok mah kos lalagaan. Nabi jatuh mana yadun. Leng saminggu teu ngaji-ngaji. Geus bae ngaji eta di pohoan deui. Ya tetepkeun bae geus. Geus kitu bae pokona pondok pesantren mah. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Aya muludan. Di mana ceng sia pesantren geus kebal coba-coba sia jadi MC. MC. Tukang ngatur-ngatur teh siap. Padahal mah aing can bisa ieu sebenarnya. Ngan pantang mundur santri mah. Oh, konsepna ti ditu mundur. Oh, komo bab ngariung mah. Wah, ayo. Nah di MC ngadadak bisana santri. Emang dididik ku guruna titah jadi protokol, henteu eueuh pendidikan protokol eueuh. Eueuh pendidikan MC begitu der bisa nyana. Eueuh kebeneran deui korina. Jeng, korina can datang hawasina aceng banyak. Siap. Nyana pan jadi kori. Beuh pohara jasa pan. Ya beda sautak saeutik lah. Beres teh atuh sambutan tuan rumah aceng bae lah, sambutan tuan rumah sekalian geus. Geus. Mau balik lambat macet nyawa datang nyawa teh aceng bae siap. Diborong ku sorangan bae. Datang ka imah mah nya ngalamun bae ya aing sina naonan cek. Santri mah kos kitu. Emang aya nu dipetakeun ti mimina bahan-bahan ngaji doang, ngaji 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 ke metakna di imah. Kabeh santri mah kos kitu tidok aya coba ayeuna pipidatoan eueuh ti dituna, coba kokorian eueuh ti dituna, kumaha prakna bae. Tuh kakarak dinya mikir nya, oh berarti iya ieu nu kapake ye di lembur teh karak nya mikir sautak saeutik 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 der bae geus 10 tahun diustadkeun. Tad kemana tad? Ulah marah emang kitu. Aduh aing naik jadi ustad ye. Isuk dad kemana orang nonton bola yuk, siap. Ustad dua ustad bae wae nonton bola menonton bola bae. Da ustad tah santri mah non teknis kajian gedeng teu meunang. Terus bae kiai na ngaji bae lillahi ta'ala teu meunang marah ka santrina teh ai lain boga maksud tertentu mah kecuali boga maksud tertentu ngadidik ku cara marah. Masalah. Breng 10 tahun 15 tahun kadeuleu ku ari padahal mah di pondok nanti lok ngaji. Tapi di imah na Masya Allah kapake tuh cek lembur teh ajang ulah ka mana nya ieu masjid jauh deui di kokolot teh aing dikolotkeun burung cek nya. Nya hatena seserian. Seserian leh siap sapira jadi imam leh. Santri ongkos kitu. Nah, eueuh nu teu maju kabeh ge maju. Dak di Jakarta coba nu nyekel-nyekel masjid, pondok pasar naon kata musola, santri salaf mayoritas hampir 70% Jakarta nu aya di masjid urang Pandeglang, urang Serang, urang Tangerang salaf. Di Bandung sarua bae masjid-masjid dicekelan ku bangsa nu keluaran lain salaf masyarakat teu narima. Heran dipaksakeun ge lain bae cak teh lain kos kitu lain. Tapi lamun kaluaran salaf, Masya Allah, salah sautak saeutik mah geus maafu. Naon eta? Tereuhna basicna awalna memang maksud ibadah. Jadi ngeunaheun dibawana endek ibadah dibawa ku nu sok ibadah nikmat. Tapi lamun masyarakat dek ibadah dipimpin ku nu lain ibadah duduiteun lain deui bae hatena. Jadi teu sapagodos antara masinis jeung muatan lain deui. Sakitu hebatna capetang nyana teh lamun khutbah capetang hate teh lain deui bae. Kunaon ya maksudna lain deuk ibadah. Lantaran santri mah didik nedek ibadah ngeunah eta mah variasi doang berkat-berkat mah kos kitu mah. Ibadah tuh matak pondok pesantren mah teu bisa kitu. Geus lamun kiaina mah hiwal jadi tim sukses di partai misalnya kiaina milu di Golkar sabaraha kiai nu runtuh Tangerang, Serang, Pandeglang teu kudu ka Jakarta, Jakarta teu kudu ka Jawa Tengah, Jawa Timur ambuk naon eta niatanana geus lain deuk ka Allah deui. Tah mantak sing hade ieu kredit ieu penyakit ka kiai kamari mah cenah aya nu nuturkeun aing ngariung ge diondang ku ari henteu atuh sia teh ku ari mah geus boga apaan sana ngredit goblok. Kamari mah ku masyarakat teh punten mama kuari mah punten mama nu kan aya kanan kuari mah geus di luar nyaritakeun nah lain kiai teh mah kos kitu ngridit lain kiai teh mah nya mah jangan doana ge jadi tim sukses lain kiai disatukan mah kos kitu beda geus teu nyambung teu nyambung teu nyambung panyakit dibabawa ieu. Layabluwannakumullahu bisyai'im minas sayd. Gusti Allah teh nyoba ka ahli-ahli Mekah ka urang Arab lantaran kehidupan urang Arab teh ngabuburon dicoba ku Gusti Allah supaya ulah ngabuburon kebenaran harita teh keur ari ihram mereka Mekah wa hum muhrimuna. Jan selanjutna ge lain keur ihram ge ieu teh teu pati bagus sebenarna mah dina kahirupan maais maisa maisa teh urusanana ngabuburon kurang bagus. Nu paling bagus mah tani, nomor kadua dagang, eta nu paling hebat mah maisam. Nomor kahiji tani, nomor kadua dagang. Geus sakitu. Dagang na ge sing hade deui, tani na ge sing hade ku ayeuna mah. Nah ieu liya'lamallah maksudna Allah dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah. Ge lain Allah supaya nyaho lain. Allah teh dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah, nu Gusti Allah geus apaleun ilma zuhurin supaya kanyahoan ku urang saha nu imanna mantep ka Gusti Allah jeung saha nu imanna teu mantep ka Gusti Allah bakal kanyahoan ku urang, kanyaho Allah teh bakal kanyahoan ku urang. Mantak ilma zuhurin. Ya Allah, setik banget. May yakhafuhu bil ghaib, begitu diharamkeun titah ulah ngabuburon saat harita teh awas sing hade. Lamun masih kene aya anu ngarumpak larangan faman i'tada ba'da dzalika falahu azabun alim. Sahabai jelema anu ngaliwat batas takabur berarti tina sabada dilarang ku Gusti Allah teu meunang ngabuburon iprak nyana pasta pastadahu. Terus bae nyana ngabuburon padahal mah geus dilarang ku Gusti Allah, berarti nyana teh teu ngadenge kana larangan Gusti Allah. Ieu mah awas diancam ku Gusti Allah, falahu adzabun. Kuari geus dilarang ku Allah, ku Gusti Allah, bang, bunga bank haram, kredit haram, tapi nyana terus bae berarti itada teh. Pamani tada saha bae kiai, pamani tada saha bae ustad, pamani tada saha bae tokoh, pamani tada saha bae masyarakat mukminin mukminat saha bae anu ngaliwat batas takabur berarti geus diharamkeun kredit, diharamkeun bunga bank, terus bae cak Allah falahu adzabun, siksa wae. Tinggal nyaritakeun siksana apakah di akhirat apa di dunia. Kila cek sakaol mah ieu di akhirat siksa nangke bakal dibelem ku Gusti Allah, dikerebekeun ka neraka jahanam. Naudzubillah min. Wa kila cek sakaol mah fid dunya wal akhirah. Minimal minimal jelema anu ngridit, jelema anu ngadahar riba bakalna diberena hamwal hazan, bingung. Pikiranna bingung. Nomor kedua gede beuteung. Beuteungna gede lain gede beuteung. Ai gede beuteung mah reuneuh. Ieu mah beuteungna gede. Beda gede beuteung jeung beuteung gede lain deui. Mun di kulon mah lamun dewetan mah nuju gede beuteung. Di urang gede beuteung reuneuh. Aya mah beuteungna gede lain deui. Aya ribaan. Dayut. Beuteungna dayut nya nama ta eta teh tanda bahwa eta teh osok ngadahar riba. Cek nu gendut teh tapi teu ngadahar, aing gendut padahal teu ngadahar. Ulah kasinggung aing teu bae. Ieu mah keur carita penyakit di dunia, teu teu bae. Aing sial cenah kiai, gendut jan teu aing mah. Bab jelema teh ayeuna sakarakter-sakarakter jeung satipe-satipe. Jelema memang ku Gusti Allah dijieun postur tubuhna kuru bae sanajan gembul ge kuru bae teh mah aya. Jelema teh mun daharna gede lintuh, mun daharna leutik kuru aya. Aya anu jelema teh saeutik bae daharna sanajan saeutik tapi lintuh bae, beda-beda teh mah. Ngan ieu mah keur carita nyaritakeun falahu adzabun alim. Ieu nu asli nama jaga engke di akhirat geus teu samar deui ngan ngan cek sakaol mah sarua di dunia ge bakal dibere di dunia di akhirat na jelas di dunia na hiji bakal dibere penyakit ham, penyakit hazan, penyakit syak. Jadi ieu bingung bae, prihatin bae, mang-mang bae. Eta teh suuzon ke ka jelema. Suuzon bae coba ge kiai anu asup Golkar mah ka jelema suuzon bae. Kiai anu asup ulah asup Golkar pamarentah bae nyana sering jeung pamarentah bae nyana asup di jero suuzon bae ka jelema. Teu meunang nanaon suuzon bae mantak boro-boro jadi wali jadi solihin ge lain diganti ngaran mah moal. Moal lantaran suuzon coba ge coba lain lalagaan asal kiai geus geus bergelut mukhalid jeung pemerintah suuzon teh terus bae kasasaha ge suuzon bae. Lain cakula sehingga ada besi pajar cakula buka ge kitabna dina tafsir. Lain cakula, kula mah ieu mah ngan nyambung lidah doang. Ngan kadengena ti sungut kula, cabok sia ku aing. Suudzon bae ge. Asal geus aya ka pamarentah bae, kanu lain teh suudzon bae. Tapi lamun cekas kiaina, waya jeung pamarentah, pamarentah dakwah aing mah ka pamarentah ge. Waya jeung pedagang-pedagang dakwah aing mah, waya jeung masyarakat, masyarakat nyana mah tilok aya suuzon-suuzonan. Biasa bae ka Gusti Allah. Nek duduhkeun ieu mah aing mah ka Gusti Allah. Wayah nita ngazakat ngazakat, wayah nyaritakeun teh jujur ka pamarentah teh. Pinarakaeun tama kabeh ge, jelema kabeh ge. Yeuh bakal paeh lempeng ngeunaheun kadengena sanajan teu nuturkeun. Atuh sanajan teu nuturkeun ngan kadengena mah tetep bae ngeunaheun. Atuh nyahoeun nya lagi kalau ngeunaheun mah. Masyarakat ge aya nuturkeun mah tuh henteu. Tah eta kos kitu tah lempeng. Nah, ieu ye keur carita falahu adzabun alim, bakal disiksa. Famani tada jelema anu teu nuturkeun ka Gusti Allah pasti disiksa. Di dieu keur carita cobaan masalah buburon kunyana dirumpak atuh puguh ku Allah dilarang kunyana dilaksanakeun takabur berarti teu nurut ka Gusti Allah pasti disiksa anak. Puguh ku Gusti Allah dilarang ngeridit teh terus bae, motor ngeridit, sepeda ngeridit, imah ngeridit, dahar ge ngeridit terus bae. Tah eta teh falahu adzabun. Naudzubillah min. Mudah-mudahan urang gabehan dibere caang hate urang, dibere cekas hate urang sehingga urang narima aturan-aturan ti Gusti Allah, bisa ngalaksanakeun sagabeh parentahanana, bisa ngajauhan sagabeh laranganana, sehingga urang maot aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, digiring di mahsyar menuju surga Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge di bawah bendera panji-panji guru-guru urang anu ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wallahu a'lam.